Sim kuring ge sami osok salah mah Pak. Da teu jadi ukuran capetang nyarita dina agama asup ka sawarga. Lobana jelema nu pangminungna migawa salah teh nu loba ngomong. Heuh. Nu loba ngomong. Nu sok ngabacot nu loba salah. Terus teu? Satuju? Lainna di dieu nu keur ngabacot saha? Kan aing. Jadi ulah aneh-aneh Pak. Ajengan jelema, kiai jelema. Bahkan dawuh Rasul oge sami kuring ge jelema. Maksudna ulah nepikeun ka neungar. Urusan mangeran teh ka jelema.